Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihamdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Dina keterangan anu diriwayatkeun ku Imam Hakim ayeuna ngutip kana keterangan hadis nu diriwayatkeun ku anjeuna andahu qolat imra'atun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam inna ibna ammi fulanan yukhatibuni fa akhbirni ma haqquz zawj ala zawjah fa in kana shay'an atiquhu tazawwajtuhu qala min haqqihi an law sala min kharahu daman wa qaihan falahisathu bilisaniha ma addat haqquhu law kana yambagi libasyarin ayas juda libasyarin la maratul mar'ata ang tasjuda li zaujiha. Nah, ya terek nyarioskeun tina sawarehna gedena hak nu jadi salaki boga darajat anu luhur mun dibandingkeun jeung darajat-darajat anu sejena meureunan komokan jadi awewe. Aya cerita hiji istri sumping kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceuk ieu istri tumaros kajungjunan jeung mengadukeun we. Inna ibna ammi fulanan yukhatibuni. Ya Rasulullah, anak pun paman kulan. Da baheula mah panan kitu dulur jeung dulur sabrai. Dulur abdi ngakhitbah ka abdi. Maksudna ngajak kana nikah. Ngajak kawin kulan. Saha si anu? Meunang dulur jeung dulur kawin. Kapi dulur mah meunang. Kapi adi, kapi lanceuk meunang. Mun lain kapi cara dulur naon ngaranna teh pituin, ta dulur pituin mah teu meunang. Sanajan sabeulah alias sainung atawa sa bapa. Tong wakaning sainung atawa sa bapa. Komo sainung sa bapa. Sasusu ge geus teu naon. Geus teu meunang. Da abdi mah beda liang jeung si eta teh. Tapi sarua ngagantungna ka dinya. Tah eta teh naon ngaranna? Gitu. Malah abdi mah beda liang, beda gantungan deui. Dan sarua nu makna. Sanaon ngaranna? Sabapa. Gitu. Kawin, hayang kawin, itu dulurna ngajak kawin ke yawewe. Cek yawewe, ya Rasulullah, si anu ngajak nikah ka abdi, fakhbirni. Wartosan heula ya Rasulullah, abdi itu wartosan. Ma haqqu zaujati ala zaujati, naon nu jadi hak pamaji salaki, nu jadi kewajiban pama jikan naon hak salaki teh naon kewajiban pamajikan teh gitu. Baheula mah kitu rek kawin teh tatanya heula masalah hak jeung kewajiban. Ayeuna sok tatanya heula masalah hak jeung kewajiban tara enak mah nu ditanya oge ku calon mertua teh kieu basana boga gawe naon jang kitu lin panurang ge kitu nanya ka lalakina teh
Ujang hayang ka anak bapak, na emang geus boga naon sabaraha gaji Ujang. Ari gawe di mana? Nu mawi atuh dapa abdi mah gawe teh ngalistrik, anu ngalintrik we. Oh, kana listrik. Bongge soreng bapak. Sabaraha gaji? Nyeta teu para rugu 70. Oh. Kakarah we dikawinkeun nangges kadenge gawena padahal nganggur eta. Enama kitu rata-rata nikah teh. Jaranglah nu bertanya sok ayeuna. Abdi teh mun datang ka jengan atau ka kiai punten bagi abdi teh bade nikah hoyong terang lawe hak nu jadi salaki nu jante nu jadi kewajiban awewe atanapi sabalikna hak nu jadi awewe oge kewajiban nu jadi salaki da lain barudak ieu mah datang ka guru nage bebeja bade nikah abdi teh da mun ditanya geus apal hak-hak nu salaki jeung pamajikan. Ada pokoknya nangges bogohun kabdi gitu ayo mah hor ngesiap eh. Jadi dasar nate asal aya jorojoy ya ini mah padahal lamun jorojoy mah tamah nomor 100 nah nama ke nomor 100 ngkege bisa dipupuk ke tamah bisa sambil berjalan dipupuk sebab watak manusia secara kejiwaan makin lama dekat makin lama melekat itu awe jelema tapi lamun mimiti resep ka dituna makin lila teh makin laas watakna pek tanyakeun ka si Sabian gitu. Jadi kumaha gaul jelema makin erat itu makin naon jadi itu mah bisa berkala lah gitu artinya. Walaupun langkah awal rada maksakeun heula, sanajan maksakeun heula kan bae. Bahkan anu diperjuangkan anu sok jadi kuat teh. Anu teu diperjuangkeun mah anu ngala-ngala kahayang ngungkul tah eta nu tereh beak mah. Da ku sabab ngalana kahayang we, masal cocok jeung kahayang geus leungit mah kahayang nah ditajong. Pan kitu lin. Tuh. Nah gitu cenah tak kemana nu kudu ditanyakan teh aturan-aturan pangeranna tah nu kedah ditaroskeun teh aturan pangeran cara ieu istri tumaros ka rasul ya rasulullah naha naon atuh ari hak nu jadi salaki nu jadi kewajiban pamajikan fa ingkanal haqqu syai'an atiku tazawwajtu. Upami teh mah hakna teh adalah sesuatu anu abdi kuat nya abdi erek nampak ya, nikah ka si eta. Bahkan lain ka si eta wae ya Rasul ka saha wae ari abdi kiat mah nyumponan kana hakna. Urang baheula kitu teu basa rek kawin. Ditanya heula henteu sugan daek dikawin ku akang heuk mah daek sabaraha gaji pan kitu lain teh heuk sabaraha rek ngaresikoan moal kuring mah ngaresikoan insyaallah kabur tah harita keneh ge mun kitu kan pan bala ditanya kungsi teh ku sugan ku salaki urang baheula kerjaan jadi kabogoh keneh sugan nanyakeun kieu neng daek dikawin ku akang. Tuluy bahasana teh ya. Erek nyumponan karena hak-hak nu jadi salaki. Oh, eueuh. Nya. Alah. Kuat moal lamun teh mah kuat cenah kitu tazawwajtuhu nya abdi bade nampi ya Rasul. Oh, berarti lamun teu kuat atuh keheulanan teu kuat mah sawios abdi mah tapa we lah. Naon margina Siti Robiah Hadawiyah teu nikah? Dan sebenarnya Valentina teu kuat bisi salah gitu meureunan nya. Ulu lebih ka kitu bisi mah pajarkeun atuh meureun teu kawin mah kumaha keh heula da aya da urusan nikah mah sebenarnya mah ka hukumna wenang ngan bisa jadi wajib teh keur ngahalangan bisi doraka
bisa na jadi sunat keur naikeun darajat kitu, hukum dasarna mah wenang we teu kawin ge teu naon-naon. Da kumaha pan manusia punya perasaan, ta eta keur nyumponan perasaan eta naon teh? Kawin teh, nikah teh. Nah atuh make kudu nikah, geus ada domba ge teu nikah, rek mah jadi domba pek teh teuing kitu. Gitu. Kumaha tah diwaler pujungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duhan Rasul min haqqihi an lau salamin horohu daman wa qaihan lamun weh tina sawarena hakna nu jadi salaki teh lamun ngalir ta euy tina dua irungna teh getih jeung nanah liang irung teh panduwalin belah katuhu bijil getih nu belah kencana bijil nanah dawuh deui liang irung mangan dua-duana lin bisi aya keneh liangna sugan hanapkeun irung paling ge tina baham bijil setung nah palahisatu bilisaniha tuluy ieu awewe ngaletakan kulisanna meresihan ku diletak kabayang eh aya nu kitu moal eh. Moal ya mah lamun kajadian nepi ka kitu salaki nongtot leho ku ece teh diletakan wajar ke teh lumayan rek digulukeun minangka gaganti uya tah masyaallah lamun weh kitu tuluy diletakan ku leta yeuh seandainya nah ieu mah keun bahasana seandainya seandainya kudu nepi ka kitu kitu hartina tapi da eueuh buktina mah seandainya kudu nepi ka kitu kudu nepi ka diletakan darahna nanahna pas kitulah salaki bari bijilna teh tina paragi anu geuleuh gitu kumaha dawuh Rasul ma addat maka can nepi nyumponan ia awewe hakkohu kanu jadi hakna salaki sabenerna maku kitu teh can bisa nyumponan kana hakna ulah emang aya deui nu leuwih ti kitu ieu mah lamun tea mah nepi ka kudu ngaletakan sakujur tubuhna nu jadi salaki hakna teh sabenerna mah can kacumponan. Nah, danu kudu kacumponan tina hak salaki teh lain awak luarna wungkul tapi jeung jerona. Bahkan lolobana mah nu di jerona nyaeta hatena. Entak ngurang sautak seutik tanya rido nu jadi salaki. Penta rido teh. Da eta mah rido mah eueuh dina leungeun grapek. Tong waka dina leungeun diteangan sugan aya dina ceuli moal moal aya rido dina ceuli mah nu aya kocoy we bener teh moal diteangan sugan aya da aya atuh dina beuheung moal nu aya mah daki we di dinya mah rido nu jadi salaki ayana dina jeroeun awakna matak pantes sanajan nepi ka kudu diletakan darahna maka eta can nepi can bisa nyumponan kana hakna nu jadi salaki kitu ulo kurang teh inget-inget deui dilenyepan deui bisi-bisi baheula lain baheula meureun ayeuna nya jeung salaki teh kumaha da lolobana mah hayang najong ge ka salaki teh bener teh komo salaki eueuh gadag hee sejeung molor tempo nu nagih rabeng anu lieur nu jadi pamajikan make belenyeng usaha ka ditu ka dieu oh capek pamajikan teh nya ngurus budak nya mamatahan daring nepikeun ari salakina durarang duraring geus eta mah kumaha da pika pusingeun sabenerna mah bisi hayang apa lalaki mah ieu pika pusingeun matak tong hayang kalalaki nah mah apa kapi ke kapusingan komo lamun geus datang pangadulanana masya Allah lamun tempo ayana pek tinggalikan boga motor weteh pan ditatap diusap loh dicabakan eta salakinya bakan motor pencek pemajikan anak nah iraha bujur aing ngupantara di kitu-kitu ya
Nabi ka ditatap diusap ka gore saeutik ka kunus jadi pamajikanana. Nah, ada nabi kan kawani ngabanting ka saha? Ka pamajikanana padahal motor mah dipake na di luar teu pernah make motor di jero ngon. Bener teu? Jeung deui motor mah dipake na oge jeblogan, tapi pan ari pamajikan mah dipake na oge naon? Jeblogan teu. Eta si horeng loba grasok. Heup, tina sapalihna cenah kitu. Keterangan saking gede-gedena hak nu jadi salaki, salaki mah ieu kieu sabenerna mah bisa melaan. Saandena hiji awewe teh geus kuduna teh ka neraka. Ceuk salakina teh misalkan ceuk salakina teh teu rido sabab si eta mawa rido kami teu tulus tah. Pasti ngadulung sungkad itu. Ridho nu jadi pamajikan mah bisi hayang apal menang ridho ti Allah na teh melalui saha salaki. Ridho salakina pasti Allah ridho itu. Tak sebenarnya mah awewe mah lelewodeh ge ibadah asal menang naon. Ridho we nu jadi salaki ceuk kasarna mah ngan ulah lebar ayeuna ibadah kudu lelewodeh. Capek gawe teh kapake mawarido nu jadi salaki diwuh atuh ku ladang amal ibadah sapopoe manehanna puasa sunah teu eureun bari rido nu jadi salaki wiridan teu eureun bari rido nu jadi salaki salat teu eureun bari rido nu jadi salaki ngaji teu eureun bari meunang rido nu jadi salaki wiridan rajab ti tanggal 1 nepi ka tanggal 30 ge teu eureun sabab meunang rido nu jadi salaki jeung dititah di ku salaki puasa sia geuh deuk geul puasa na ge meunang rido nu jadi salaki sedekah na oge dimineng bari meunang rido nu jadi salaki. Laki insyaallah ngeblesat seta masuk ke manana ke surga anak gitu alah nepi kadinya tak gitu cina laukana dauhan kangjeng nabi satrasna lamun setiama ayah yang bagi libasarin ayas juda libasarin aya nu meunang lamun teh mah aya nu meunang jelema ka anu kudu sujud ka jelema deui ngan da eueuh manya jelema sujud ka sejelemanya teu kengeng saperti kumaha sujud teh sujud kitu ibadah ngabdi ngagungkeun hartina geuningan sok aya urang sasalaman ka jelema nepikeun kan nepi kana batasan sujud pan kitu lainnya. Nah, kumaha eta teu meunang eta teh lamun ngagungkeun. Apaan urang teh hayang nyium dampal suku nu jadi inung, sok aya kitu kan? Komo pan boga salaki jeung nyium dampal suku nu jadi salaki, eta teh ngalebaran teh atuh minimal cokot eta teh suku nu jadi salaki teh osok kitu tara. Bujeng-bujeng. Rek di kumaha keun cokot kurang kan lain dijengkangkeun. Disuruh ke. Kurang teh ajak ke salat lebaran teh lin salaki teh bawa simpen dina korsi mangga akang linggih dina korsi tuluy urang cicing dihanap punten bade namut dampal sampean osok itu tara iraha teuing da salakina ge ningali urang hayang ngajejak atuh. Caritana pan bulan puasa teh bulan rahmat apadan salaki na ge ingat salaki urang mah lieureun ku urang sabab urang bulak-balik ka pasar baru. Kumaha dah kuduna mah kitu angkat sampeana bade dinaon keuneng bade ditinggal rorobeheunana. Mun aya mun teu aya ge bade diletak sejadi siung gitu. Sunnah make ngesun sejak ngahormat nembongkeun yen abdi bakti taat kanu jadi salaki abdi rek cicing dina darajat dampal suku nu jadi salaki diutuh di etah kumaha salaki margi Gusti nu maha suci miwarangna kitu kitu
Osok itu tara. Tara. Bahkan kece ahlik cirian lebaran hareup mah erek itu. Cobaan lebaran hareup erek itu. Kira-kira salaki urang bada pian heula. Kang, ke lebaran kitunya tempo terek praktekna lain tah. Cek salakina teh nya aing rek dikieu-kieu teh. Tuluy we menta hampura eta teh bari si sukus da suku salaki aya dina sirah urang teh. Si salaki teh bari nyabakeun sirah urang. Bari ngomong hampura neng, salama ieu akang teu bisa nyumponan hak neng nu jadi kewajiban akang. Da ngabela sok sanajan boro-boroan ge ngomongna kitu we eta teh. Hampura teu bisa nganapakahan padahal sampai 1 juta sia eta teh. Hampura kitu we tawano. Apunten akang teh da geningan ngagugu kana kahayang neng mah teu nepi. Nya heuh da ulah atuh da. Darek naon bari da oge ngagugu kahayangna da kahayang awewe malah huta lolobana mah. Batur-batur diuk dina handapeun tangkal tangkal caringin ngarah iuh si eta mah hayang cicing dina luhur pucuk caringin jadapan kitu lin awewe mah. Hampura tatu kumaha sabalikna neng kasalahan sautak seutik oge ieu akang wani nuna dampal suku dina dina luhur sirah neng teh ciciren ridho kaneng pokona mah bebas sagala rupana ulah aya gantar kakaitan istuning bersih caang bulan 14 narawangan teu aya pisan saeutik oge kasalahan istuning dihampura sok sanajan nu disebutkeun jelema teh jejel kuhama neng sok sanajan nu disebutkeun jelema teh pinuh ku kasalahan tapi dina danget ayeuna akang sejangah hampura kanu jadi pamajikan neng teh sing gede hampura kati neng sabalikna kanggo akang gitu jreng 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 alah sing ditampi kumaha ceuk nu jadi pamajikan ngomong kanu jadi salaki pamajikan ge akang hapunten abdi sok sanaos cek akang abdi teh bebeakan melaan akang jeung bakti ka akang abdi teh masak teureun nyangu teureun ngumbah wadah teureun sagala teureun sejangah hormat nu jadi akang nanging upami dibandingkeun sareng hak anu sabenerna kanggo akang jauh tanah ka langit abdi teh jauh mulamulu istuning tebih tina sakuduna hapunten ta can tiasa ngaulaan kanu janten caroge 100% gitu kungsi ngomong gitu ka salaki paling ukur kieu urang mah cikang nginjam suku ku aing dijejeg sia tah paling kitu masalah eta teh kitu kuduna mah oh etika anu pangluhurna eta teh etika anu hade atau paling tidak tuh lamun mung ngomongna da teu bisa pan ngomong nu hade mah lihat rata-rata ngomong nu hade mah teu bisa wae atau senyum-senyum yang bagus kasalah kita rek naon maneh surasuri seragam gitu naon maksudna hayang dihampura gitu atuh teu bisa-bisa teh mah langsung atuh akang sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah jadi sasalaman teh atuh dah teh masyaallah kabayang cek salakina deui teh neng leuwih ti kitu ge ku akang ieu neng teh geus ditampi malahan ditampi ku astakali kasangga kalingga murda jrek-jrek nonggit tilur sausap rambut dugi ka handap saibas dampal di tengah saya aya maragi akang ditampi istuning dihampura kasalahanana bisi kungsi kejadian akang salah ngasupkeun akang oge hampura kuning kitu kantos ceupun kitu masyaallah eta lebih kadinya kitu eta teh menta hampura nah saking luhurna hak nu jadi salah
salaki dawuhan Kanjeng Nabi mun seteamah aya manusa menang sujud ka manusa la martul mar'ata ang tasjuda li zaujiha pasti kami rek nitah awewe sina sujud kanu jadi salakina sina sujud lamun téma menang nganak nyeta pantu menang sujud ka salian ti Allah matak di mana urang sasalaman ka jelema jelema aya di handap urang ulah nepikeun ka sujud ngahormat ka eta jelema hartos teh kumaha da ieu lain sujud ngorodang ieu mah ngorodang atawa atuh da ieu mah lain maksud rek ngagungkeun maksudna mah sasalaman unggul ngan nepi ka nonggeng ulah maksud naon cenah ngagungkeun ari kitu mah maksud sasalaman tapi lain ngagungkeun cara ka Allah lain lain ngahormat ieu mah ti kusruk we urangna teu nanaon ari ti kusruk mah maka nepi ka notog tuluy didedetkeun ge kebasia we teu mah kitu ngahormat ngan bisi téa mah dari téa apal ilmu na mah deui téa apal ilmu na kade wayahna we tidak ada penghormatan ka makhluk ku naon cenah ku paragi ngahormat ka Allah nyaeta ku ruku jeung ku sujud ruku jeung sujud mah paragi ngahormat ka Allah lain paragi ngahormat ka makhluk ku sabab kitu di mana urang hayang nyium dampal suku nu jadi salaki ulah urang nanu nongeng tapi suku salakina diangkat ku urang bawa ka luhur atawa rek hayang urang teh di nyium dapal suku nu jadi inung nu jadi kolot angkat eta sukuna gitu kan ngan kade ngangkatna eta kolot ulah keur nangtung bisi naon nerti jengkang gitu sinalinggi heula di tempat anu luhur jadi anger posisi urang kieu nangtung henteu naon henteu dongko teu sujud gitu tah kitu cenah. Alah, sok cirian ti ayeuna citajieun cita-cita kurang engke mah poe lebaran atuh da peupeureuhan ari unggal poe mah da teu bisa. Alusna mah ayeuna balik ti pangajian datang ka imah teh kitu. Kang linggi heula di mana? Dina kursi. Rek naon heupo kana man calik ka lana kursi. Rek naon nitah diukna kursi sagala. Sumun abdi hayang ngahormat sakedap. Nah. Oh, gatuh nengpek ka dinya. Gek salaki urang geus duduk dina kursi tuluy urang teh nyampeurkeun bari dongko punten akang bade nambut sampean sim kuring sejat nyuhunkeun neda dihapunten tina sagala rupa kalepatan cek salaki teh meureunna ti rahasia eling alham cobaan ngerasok insyaallah nyurucut dah ngerucut nganyeta embung urang makan ka hadean teh masyaallah tabarakallah kitu insyaallah sakali deui mudah-mudahan sing jadi ilmu kanggo urang sadayana heup sakitu heula Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillahi hamda yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa li azimi sultanik Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mataqabbala wa rizqan halala wasi'a bi fadlikal wasi' ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razzaq ya Fatah ya Alim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.